Sajarah sumebarna Islam di Tatar Sunda. Orang Sunda munggaran anu ngagem. Sajarah sumebarna Islam di Tatar Sunda nyaeta orang Sunda munggaran anu ngagem kana agama Islam nyaeta Baratalegawa tanapi Haji Purwa. Tah sajarahna kamakaran agama Islam ke Tatar Sunda ditaratas ku turunan raja-raja Sunda keneh nyaeta Baratalegawa anak kadua ti Prabu Bunisora Ratu Sunda ka-32 anu ngagantikeun lanceukna Prabu Maharaja Linggabuana Sarawisesa anu pati di Palangan Bubat nalika diserang ku pasukan Majapahit anu dipingpinna nyaeta ku Gajah Mada teh harita teh. Tah Prabu Bunisora atawa Mangku Bumi Suradipati teh nyaeta ngagarwa ka Dewi Laksmiwati. Tur boga 4 anak nyaeta Dewi Mayangsari, Baratalegawa, Ki Gedeng Kasmaya jeung Nyi Banawati. Baratalegawa leuwih milih jadi pangusaha tanapi saudagar daripada ngajeneng di karaton. Tah ku kituna manehna boga relasi anu lega jeung jalma ti luar, boh luar Sunda atawa Nusantara. Posisi geografi Sunda anu merenah pikeun balabuh kapal dagang nyaeta ngajadikeun basisir kaler Jawa. Jadi salah sahiji pusat balabuh kadua sanggeus Sumatera. Hal ieu dimangpaatkeun ku Baratalegawa jadi wilayah usaha tanapi ekonomina nepi ka akhirna manehna jadi pengusaha anu sukses. Tah Baratalegawa teh salaku saudagar harita teh remen pisan balayar boh ka Cina, ka India, ka Arab jeung ka negeri liana harita teh. Di antara babaturanna ti luar negeri aya anu agamana Islam nyaeta ngaranna Muhammad. Tah ku Muhammad pisan Baratalegawa teh disaksian asup Islam. Hiji mangsa Baratalegawa milu ka Gujarat jeung Muhammad harita teh. Tah ku Muhammad teh ditepungkeun jeung gadis darana nyaeta Farhana binti Muhammad ka anakna harita teh nya. Atuh Baratalegawa anu kapincut ngagarwa ka Farhana teh sarta asup Islam harita teh. Sabada kawinana Baratalegawa jeung Farhana tuluy hajian di Mekah. Ku kituna tah ti harita Baratalegawa dilandih ku Haji Purwa ngaranna. Nyaeta Haji Pangmimitina maksudna teh. Asupna Haji Purwa ka Islam kana agama Islam nyaeta sabada Memeh Wali Songo nyebarkeun agama Islam di Pulau Jawa. Sabada ti Gujarat Haji Purwa balik ka Tatar Sunda kalawan gelar Haji Barudin Aljawi ngaranna teh. Dina taun 1337 Masehi. Haji Purwa sakulawargana mulang ka tanah air meureun ka urang ka tanah Sunda nya. Tah ti dieu Haji Purwa nepungan adi bungsuna nyaeta Binawati pikeun ngajak asup Islam. Tapi ditolak. Tuluy we ka lanceukna nya kitu deui meureun sarua ditolak.